Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ngalajengken Hancagarapan garapan Ngalogat kitab Kifayatul Atkia Bagian halaman 54 Hancakna bait keada 87 88 Qolal mu'alifu rahimahullahu ta'ala Wa nafa'an nabihi Wa bi'ulumihi Amin ya Allahu ya rabbal alamin Bismillahirrahmanirrahim. Wasta'milil ma'sura min zikri du'a wa kadza katasbihun wa Wasta mil jeng kudumak ke anje Almak suro kanaanu kamak sur ana napi anu kawaridtikkan jeng nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mindikrin nyatanatina dzikir waduai jeng ngadua Wakalika jengngeanyakitudday tasbihhun ari bacaan tasbe wa tahlilunnjeng tahlil. jala anu pertela itu tahlil bait ka 88 wayuro kibul maula bisirin wal alan wa ilahi bikulli amrin a Yuro kibul maula wayirokibujeng kudu muqroobahjallma Al maula ka Allah anumha ngurus bisirin dina waktu samarwala'alan je dina waktu nemrakwalaallahhi je ka Allah bikulli Amrin kalawan saaban-saaban urusan Awilah tatagenan anj yakni nga maksud musoni Anna min jumlahamdah saya sun eta p tinajsa jumlahan akhlak anu terpuji isimalulmaksur ari make anu kawarid luar teges na anu datang an nabi tikangjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Mina zikri nyatana tina zikir Wa du'ai jeng tina ngadu'a Wa tasbihi jeng tina tasbih Wa tahlili jeng tina tahlil Wa murokobati Jeng Gawe takorub atau nabi murokobah al ka Allah subhanahu wa ta'ala dina waktu samarwala ala niati jeung dina waktu nemrakwaltima dihije tata gena nana itu jalma alaihiika Allah fijami umurihi disakabeh pirang-pirang urusan nana itu jalma liana bidalika karena sayastuna Ari kalawan kitukulahu teges nasakabeh na itu dalik Faihhu eta narima kabuka Alaihika itu si Jalma naon anwarul ma'arif pirang-pirang cahaya pirang-pirangkhamarifatan Wayan sorohu jeng narima jembar naon sodruhu dadak na itu si jalma Waata fajaru jeng ngocor min qbihitina Ha na itu si jalma. naonna binul hukmi sumber-sumber hikmah Allah thoif anu lembut wayubalik jeng bakal diberkahan sahhala itu jalma fimihi dina ilmu na itu jalma wahalihi jeng dina tingkah na itu jalma wayyu wafik jeng bakal ngakuran itu jalma fiaf Alihi kana pirang-pirang ensi awa nana itu jalma waaf alihi sareng kana pirang-pirarang waak ku walihi sareng kana pirang-pirarang ucapan nana itu jalma bonusnya cekap sakit hola allauamu biswabsalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh